Bapak abdi Udah leweh pun lahir dugi kabatin kumaos abdi teh dosa kasepuh sok sering bahar numawi abdi ayeuna sejak menut pidoana kawelas kaasih ma sareng apa ma apa geuning aya paribasa Allah moal ngahampura dosa upami teu dihampura ku indung rejeng bapana tahap ma Bapak abdi ayeuna panuhun kanu agung jambarna kanu kawasa syariatna ka ma sareng ka apa abdi teu aya lepatna bade merdih ka asih mugia ma sareng Bapa setra manah meninggalin ngedalkeun ucap hampura tangtos hati abdi ingat abdi bebas tina dosa tina siksa tina ucap tina lampah syariatna ma sareng Bapa hakikatna ti Gusti Allah anu masihan barokah sakali deui ma Bapa abdi munut ku arestu ti sepuh ayeuna abdi bade ngarumah tangga sing jadi rumah tangga anu sakinah mawadah sareng warahmah kalayan abdi ngucapkeun syukur alhamdulillah Nyai anak kasep anak pupu janing hati maju 8 bulan lilana mangandung ku hidup estu ku kuntit ku karisi dirancangan ku karempan sieun kitu sieun kieu kekandungan emak kumaha ona sok sanajan berat buruyang buruyung reng haprumah tepunggu tapi emak teu ngarasa sungkan mapandena pangharepan nu dikandung mulus rahayu Nyai anak dua peuting emak nandonkeun nyawa rek ngalahirkeun ku hidup teh tapi teu daek brol wae hate masalah dikuan gawi dina jajantun dina buuk salambat mata kuas mata ketih tapi alhamdulillah murahna jeung asihna anu kagungan putra emak medal tur salama dirorok di dama-dama dijaring di aping berang jeung peuting ditanggeui dieuguh-euguh diatik dididik diwaris hareuting taun ayeuna cunduk waktuna bet kudu papisah jeung matu nalangsa galok jeung bunga tapi ayeuna hidup geus aya anu ngaruskeun kanyaah panutan hidup anu sajati tah ieu salaki ya Allah pangeran abdi sumangga nyanggakeun ieu pun anak mugi diriksa dijaga tina ajab tina siksa di dunia rawuh akhirat mugi-mugi Gusti salametkeun ieu anak abdi duanana masing walagri diri waluya badan sampurna lagu lampahna di dunia sareng akhirat cobi ngalih posisi kanggo sungkem kanggo ka apana sareng ka apana cobi ngalih sayang cobi apa calik saprotosi bapak tadi mana apa naa Agus ulah paliron atuh sayang da ieu teh siang keneh ganteng sok sanaos angke berada berai-berayan coba ya sungkem gelis asep anak king anak bapak poe ieu bapak ngarasa suka ngarasa bungah ningali hidup poe ieu rek ninggalkeun alam lalagasan nempuh ka alam rimpitan ras deui bapak sok ingat keur waktu mangsa katuka pakolesa nyer nafkah jeung kipayah tapi bapak teu ngarasa aral jeung subaha anu penting mah hidup kahayang kasubadanan geulis asep keur bapak mah geus boro-boro dipenta da geus jadi kewajiban nu jadi kolot bapak ngaduakeun pisan ikhlas caang bulan 14 henteu geuneuh teu maleuk suci bersih geulis kasep piap ka dieu anak bapak duanana ku bapak dihampura pisan
dina naon rupa kesalahan geus bebas Bapak bersih hati ngahampura ka hidup duaan ngan pepeujeuh cu anaki ayeuna hidup geus laki rapi sing silih asah silih asuh antara salaki jeung pamajikan Bapak mah aya paribasa cekolot baheula mah ngenta tiis ceuli herang panon ulah loba dedengean muga hidup duaan ginulur karahayuan ginanjar jeung kabagjaan bral geulis bral kasep ku Bapak didoakeun sing salamat di dunya jeung di akhirat amin ya robbal alamin. Rupina wargi komdong sadaya sungkeman dicekapkeun oge urang dilajengkeun acara sawer panganten kumargi si Bapak sareng si Teteh si Mami sareng si Umi sami sareng si Kuring asup kumaha tos di